Kalau kamu cari yang ganteng, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang bisa ngilangin aus, aqua galon atuh eta mah. Lamun didinya neangan anu soleh, anu kasep, anu bager, aku mundur. Tapi lamun didinya neangan anu bening-bening, aku warium. Kalau kamu cari yang cantik, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang suka muncak, Dede ikut. Kalau kamu neangan anu ganteng, aku mundur. Tapi kalau kamu nyari aku, tangan we di imah. Anu batuk. Kalau kamu nyari yang pinter masak, aku mundur. Tapi kalau kamu nyari seblak, aku nitip atuh hiji omatnya cing lada. Kalau kamu cari yang ganteng tapi euweuh duitan, aing mundur. Tapi kalau kamu cari yang jelek, eta aing. Kalau kamu cari yang kasep, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang ditusuk-tusuk jarum, aku puntur atuh. Kalau kamu cari yang cantik, glowing, pinter, aku mundur. Tapi kalau kamu cari aku, Sherlock ya. Lamun maneh neangan jodoh anu beunggeutna siga artis Korea, aing mundur. Tapi lamun maneh neangan anu jomblo mang tahun-tahun, kalem aing aya. Ah, siga ieu ge siga Korea, lele Korea. Lele. Kalau kamu cari cewek cantik, aku mundur. Tapi kalau kamu cari cewek yang bisa masak pedas sieun kapetel, aing maju ye. Kalau kamu cari yang sawahnya lega, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang bisa menghilangkan bekas jerawat dan membuat cerah, urang aya Scarlett. Hahaha. Oke barudak, jadi kamari teh loba nu nanya di story urang, emang make skincare naon? Oke, jadi urang ayeuna make skincare Scarlett dan selain produk body care ayeuna produk body care, selain produk body care ayeuna Scarlett aya produk anyar nu bentukna serum. Tah, ieu aya acne serum anu berfungsi untuk menghilangkan jerawat. Tah, ieu aya oge Brightly Ever After Serum nu berguna untuk mencerahkan dan melembabkan kulit. Wah, cerah pokokna mah nya. Jadi di setiap botol serum ieu teh isina 15 mili. Jadi teksturnya teh tidak lengket, terus si aromana ge tidak mengganggu soalnya ieu aroma alami, soalnya ieu tidak mengandung naon cenah fragrance-nya, jadi aman pokoknya mah. Dan karena beungeut urang lagi berjerawat, ayeuna urang dek nyobaan pake acne serumnya. Cara penggunaanna simpel pisan. Cukup oleskeun serum ke seluruh wajah, terus usap sampai rata pakai tangan, tong pakai pacul atuh, engke jadina rumeuk. Acne serum berfungsi untuk melawan bakteri penyebab jerawat, mengatasi jerawat, melembabkan kulit, dan membantu menghilangkan fleks serta bekas jerawat. Jadi urang geus make produk ieu teh salila kurang lebih 2 minggu. Tah, ku urang tempokeun hasilnya before after na siga kieu ye. Oh nya, jadi cara makena teh bisa dipake isuk-isuk atau peuting setelah kamu si beungeut ya. Jadi bersihkan heula beungeutna, setelah itu baru pake si serumna, oke? Barudak, maneh ulah khawatir soalnya Scarlett ieu teh sudah terdaftar di BPOM. Jadi aman digunakan jeung hargana ge sangat terjangkau. Setiap produknya hargana hanya 75.000, murah sakitu mah nya. Daripada maneh engke karodok, mending pakai Scarlettnya. Lamun didinya neangan anu pinter nyanyi, aku mundur. Tapi lamun didinya neangan alat musik nu dipetik, aku lele. Kalau kamu cari yang cantik, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang bisa bikin kue nastar buat lebaran, ah mundur deui we aing mah, teu bisa. Basah, basah, basah seluruh tubuh. Menyentuh kalbu. Kalau kamu cari yang beunghar, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang bisa dicicil, aku laku. Lamun maneh neangan anu tampan jeung rupawan, aku mundur. Tapi lamun maneh neangan anu mapan jeung anu siap jadi imam, aing maju. Kalau kamu cari yang solehah, harta warisanna loba, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang pinter ngitung, akuntansi. Lamun masalah harta, urang rumasa eleh. Tapi lamun masalah beungeut, sarua. Eleh aing ge. Kalau kamu cari yang soleh, abi mah mundur. Pan soleh mah bapak Abi. Kalau kamu cari yang ganteng, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang banyak duit, loba duit, rajin ibadah, pinter ngaji, hatam Quran nepi ka 10 kali, aing balik. Ah, mau balik. Hah? Aa, pami Aa milarian anu geulis, tukang dangdan, neng mundur. Tapi pami Aa milarian anu kersa dipiwarang ku emak meser terasi 1000 ka warung, neng ngingking. Kalau kamu cari yang loba duit, aku mah mundur. Tapi kalau kamu cari yang pinter ngala duit, aku kukulilingan heula. Maneh jaga lilin euy. Kalau kamu cari yang mundur, Tapi Tapi lamun maneh neangan anu map, mah anjing pakojot di aing si. Tapi kalau kamu Kalau kamu cari cewek yang maju mundur, salahnya kela kumaha. Tapi kalau kamu Haha, barudak, hampura ya iklanan heuh. Hatur nuhun nu geus nonton, nu geus komen jeung share, pokona mah di dinya mah. Ieu ieu.